Sal, sampai nu dilandeng apa diborongkeun tah? Diborongkeun menang 400.000. Deng, lagi seueuh pisan modal. Nah, pan itu bensin cok loba nu nanyakeun tah? Lagi jualan segalanya apa kaya. Nah, apa kaya melak deui tah sampai make geun wae tah. Jig geura meuli bensin tuh jali kena tuh. Bagus dianjuk-anjukeun geura sia mah aing sabaraha kali mamodalan. Jeung wae modal bensin teh. Tungguan atuh ku bapak geura. Ame teh diaranjuk. Pan aing mah sok eueuh jig. Pak. Bensin. Gas. Sok eurikeun. Ya, Sok eurikeun. sok ku bapak lah yang teu kaduga. Ih, maneh kieu wae teh kaduga sia mah. Berat eta teh. Ulah dianjuk-anjukeun isaha bensin teh. Aing ngaweleh modalan bensin teh. Ku bapak geura ame teu diaranjukan. Si atuh kumaneh wae atau tulisan di dinya tah. Kumaha teh cenah? Teu meunang nganjuk gitu. Ini mah kapiceunan ieu saliter mah teh lieu. Atuh sing bener ngeurikeunna. Tah, geus Faisal tungguan. Enggas. Pokoknya mau ulah dianjukeun. Heuh bapak ka diheula. Heuh, kalandeung ulah tah. Aduh, aing beak bensin di sebat doyok, lila teu dagang-dagang. Hah? Nahu lu? Hah, aya si bandoyok euy. Tan. Punten. Bandoyok. Sal, bandoyok. Naon Mang Jack? Itu dia. Beli bensin, Sal. Aduh, capek beakeun di dinya tah euy. Meuli Heeh, capek ngadorong. sabarahaeun? Full tank atuh, Sal. Full tank. Heeh. Buru. Bulu are sesan ge pencet atuh. Tuh, Bah. Da enggeus, Bah. Oh, geus. Oh, geus. Nuhun, Sal. Wayahna. Naon nuhun kumaha? Duit mah isukan. Lah. Lanjuk. Nah, kagri nganjuk. Ya. Moal, Isukan ge dibayar atuh, Sal. moal ah. Bapak aing bebelaan ngajual sampo. Ngamodal ieu, kurang-kurang dianjuk deui. Ih, piraku teh kan nyaeun, Sal. Piraku. Bensin geus Moal asup aing mah kajian gelut. anjing. Ya, Isa, piraku ek diserot deui sia teh. Bayar. Goblok budak leutik sia jebut ngojek gelut sagala rupa. Jangan sebut aku anak kecil, Paman. Anjing. Sal, minta kebijaksanaan atuh. Poe isuk ge dibayar sia teh. Ah, moal. Burusuh. Moal. Ji, Moal. Mang Jack. Ieu bapak aing ngabelaan ngejual sampo. Ya, bejakeun ka bapak maneh. Poe isuk jam 8 leuwih 10 menit. Moal aing picelakaeun lah, embung. Pokoknya Aing mah. moal aing mah. Sal atuh Sal, geus bejakeun ka bapak maneh pelit-pelit teuing. Naon Sam? Pak, ieu. Ieu modal ieu. Geus dianjuk. Nganjuk Mang Jack. Ih, moal Mang Doyok. Ya, urang teh bieu teh eta kakawai heula tadi nama. Engke duit tak kitu Sal. Aing gobo receh. Pajarkun aing ek nganjuk maneh. Apa tadi mau nganjuk? Ya, no. Jangan. Padahal we bapak aing jadi we tulus nganjuk. Tadi mau nganjuk cenah, Pak? Ya, ulah depo teuing eta kawali ek deponya. Gendro lo basan omong. Boro pulangan. Pulangan keluar. No. Aing gagal nganjuk. Aduh, yuk. Pada aing dah setengah iban harapna. Bantu kalau testing sarua. Kebenaran Aisyah Pasha. Ang pesannya sedikit gitu. Ang pesankan dia pan aing harap tah. Ilmu tukang. Karuh, kompresor lagi beakeun bensin beurik. Pelatih pakai kompresor sah. Atuh teu kompresor di kumaha ku aing beurik ditiup. Nah sia mau naon teh atuh sanes gede teh. Aing mah ieu ditambah ngampesankeun ieu pan aing testing. Cih, sia kalah ngamuk beurik. Atuh orek ngompresan mah ku sia we ulah ting ku aing babarian ieu. Cih, sakala kumaha kamu kowe. Ancang sia teh bengkel. Yo pelanggan itu adalah raja, Faisal. Cih, pan aingnya pedagang adalah dewa. Aku aya dewa. Tukang nambal ban.
Si Age Raja tidak punya sepeda. Acik, mana paisa kalau ke bertele-tele? Di pangepesan ke rumah, apa mau ke rumah ini Nita? Oh, kalah tungguan. Sok, wae ngong tojos. Ini bisa. Kalau kesempatan aing dulu rusak, ke najis aing malah. Kalau ditanya si Sadai. Bongke. Kita aing kita ngapain sangat ngerti tuh ke najis lah. Si keher budak-budak ngerewes pisan. Paisa tukang bengkel dan tukang bengkel kan. Karena mangga aing tukang bengkel gitu mah. Ih, najis teuing aing. Oh, no, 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 no. Anjing si bokeh gile, Bang Doy. Wah, pas di Jakarta juga. Halo, Bang. Gile. Halo, Bro. Halo. Ketemu semua ini. Buset. Sehat semua sehat? Alhamdulillah, Bang. Sehat deh. Gusti mana ya teh, Bang? Baru balik dari Jakarta. Biasa. Habis ada bisnis sana, Bang Jack. Jakarta, saya teh sidik. Jakarta. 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 Jakarta, Bang Doy. Pada ngerokok apa? Pada gak blok. Set mau malin. Rokok dong. Sampai di Jakarta teh mau rokok 2 bungkus aing mah teu kajangan. Mana oleh-oleh nu lainna deui atuh, Bang. Ada tenang, saya udah kesiapin, ada bingkisan mah. Jiko gitu, oh benar. Kardus gede. Buset. Ingat benar, kawan-kawan gua mau cukup set. Gua balik dulu ya. Soalnya udah tungguin di rumah udah capek banget. Oke? Iya. Wah, dak euy. Bang Doy, edan. Nuhun heuh, Bang Buke gile. Oke, siap. Gua cabut dulu. Buka. Pi. Buka, Pi. Pager oge euy Mang Dadang euy. Berarti manehna ingetin ka urang. Oh, gitu nya. Aduh, aing ledek wae gile. Nuhun, Kang Greg. Oh, no, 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 no. Aing daging kurban taya tilu deui teh jeung si Nur hiji jeung si Ade hiji jeung si Isal jeung urang hiji. Mana eta, Mang? Nakarong wae. Aing keur ngabagikeun daging kurban, aing geus capek teh tadi Nur. Ya aya bagian keur maneh. Si Ade hiji tah. Nuhun, Ki. Jeung maneh hiji Nur. Aduh, Urang mana, Man? Kabagian teh? Ya aya hiji deui geus. Nuhun atuh Mang euy. Aduh, aing bisa nyate euy bandingan daging sapi euy. Aduh, Hijikeun jeung aing sate. siap. Tak tuh ke detailnya Nur. Dek, biasanya. Ya, nuhun, Mang. Nuhun. Siap. Aing daging sapi bikin ke si Didis. Hari aing di mana jeung aing eueuh? Aing apes. Teuing aing ieu mah. Geus aing di penta DR.